jol-jol hujan kieu, ya udah wes kami teh ngiuhan heula. Ari pek teh langsung terdampar kieu di deket stasiun. Ternyata ada tukang bakso yang lagi rame, harganya teh murah, mulai dari 15 ribuan aja. Kira ku we di tengah kota Bandung kieu aya tukang bakso harga 15 ribu. Ternyata benar barudak, aneka minumannya juga murah, 13 ribuan juga harganya teh. Pas masuk teh eueuh ya, bukan sekedar bohong, bener-bener pinuh sih. Kami juga bingung mau makan di mana, ini teh nggak kebagian. Langsung we kayak mah pesen ke si emang nata bakso cincang nu jumbo na dimisdaseumkeun heula, amis lada haseum, pakai sambalnya juga yang banyak atuh ya. Pas dimakan teh eueuh ya, si isian cincangnya teh ini bener enak pisan, banyak, gurih, terus bener top, mantap, is the best. Bakso cincang dimisdaseumkeun kayak gini teh bener enak banget. Lihat meja sebelah, teteh-teteh keur ngahuapkeun bakso iga, kami teh meni kabita hayang oge. Pas dimakan teh wah bener, ternyata si isian dagingnya bener-bener banyak banget. Dagingnya teh bener-bener nyata tuh, tingali bener-bener loba pisan isiannya teh. Wah, bener-bener puas pisan ini mah bakso iga di sini mah. Belum beres sampai di situ, lamun ka dieu mah wajib beli mie ayamnya karena seriusan barudak, ieu mah tipe mie ayam yang gak diracik juga udah bener-bener enak banget. Geger lia singa tawaduk ha. Ieu teh mah ngeunah pisan. Buat para pecinta tetelan, kalem, di sini juga ada. Terus ngasih tetelannya juga bener-bener menggunung pisan, banyak, terus bener-bener gak pelit. Urusan minumannya juga bener-bener seger-seger, sop buah juga cuma 15 ribu di sini mah. Ieu si teteh bener-bener genah pisan ya, udah mah enak, murah lagi sop buahnya juga. Sok atuh ah, geura didatengin. Nama tempatnya teh Bakso Boom yang lokasinya teh ada di Jalan Otista di sebelah Stasiun Timur, Kota Bandung.